wa'adah wa nasara 'abdah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan fa fahamnaha Sulaimana wa kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man a'zama ala maulidi kuntu syafi'an lahu fi yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ayyi'li min amri rasyada. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa 'alallahi wa fillahi, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya cintai, sahabat saya dan kesepuhan saya, yaitu Abah Kiai Haji Ahmad Husairi, yang sudah lama saya kenal. Beliau kesepuhan saya, yang saya hormati, yang dulu saya bersama beliau berjuang dengan Abuya Muhtadi Cidahu dalam menjaga Pandeglang dari ketika itu satu perusahaan, saya tidak sebutkan namanya. Yang saya hormati akhinal kiram, Bapak aing sabrema sangheuk disebut ngaranna ieu. Bagaimana sangheuk disebut ngaranna sangheuk musuh eta mah. Ngan kulantaran aya ieu jelema didik sebut deh ngaranna lah. Sahabat saya yang saya hormati, yang saya cintai, Bapak Kiai Haji Jailani. Mana teman jelema? Dan sekeluarga dan santri-santri, semoga Allah limpahkan rahmat, berkah, taufik, hidayah, maghfirah, istiqamah dan kekayaan kepada beliau, sahabat saya Bapak Kiai Haji Jailani. Dan tak lupa kepada kesepuhan, yaitu Bapak Kiai Haji Bahrudin, sekeluarga dan santri yang saya hormati, semoga Allah limpahkan berkah dan taufik dan istiqamah. Dan tak lupa saya ucapkan terima kasih dan apresiasi yang sebesar-besarnya kepada panitia, wabil khusus ketua panitia yang sudah tidak asing lagi, yaitu Bapak Kiai Haji Saudi. Karena beliaulah dan panitia acara ini bisa terlaksana malam ini, dan karena panitialah diantaranya masyarakat Kampung Kadukalapa bisa bertemu, bermuwajah di tempat yang mulia ini dalam rangka Bu, dalam rangka apa Bu? Maulid Nabi. Nanti Nabi siapa? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu Nabi siapa? Benar. Cinta kepada Nabi Muhammad, cinta. Benar. Cinta buta atau cinta beneran? Cinta mati. Cinta mati. Nah,
Jadi alhamdulillah dengan taufik hidayah Allah kita menjadi Islam dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tak lupa saya ucapkan terima kasih kepada seluruh alimil ulama, hujaj, asatidah, para hadirin hadirat rahimakumullah, ahlullah, ahla Rasulullah Muhammad sallallahu. Siapa sih yang disebut akhlak Rasulullah Muhammad SAW? Siapa? Siapa yang tahu? Siapa saja yang hadir mengagungkan maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia adalah ahli Rasulullah Muhammad, dan dia adalah tamu Rasulullah Muhammad. Jadi kita ini semua yang hadir, ibu-ibu yang cantik, bapak-bapak yang ganteng, yang soleh, ini tamunya Rasulullah Muhammad. Saya ingin bertanya, Bu, yang paling dicintai apa suami, apa Nabi Muhammad? Benar. Benar. Dua-duanya. Bapak-bapak nih, siapa nanya nih? Yang lebih dicintai istri atau Nabi Muhammad? Pak, dijawabnya yang menang, dua-duanya. Kita milih antara dua-duanya. Ya, Bu, barang siapa seorang istri yang melayani suaminya, yang taat kepada suaminya, yang cinta kepada suaminya, yang setia kepada suaminya, maka sesungguhnya dia sudah menyintai Rasulullah Muhammad, walaupun dia tidak berkata ya Rasulullah aku cinta padamu, tidak. Ibu taat kepada suami, ibu takluk kepada suami, ibu bahagiakan suami, maka sesungguhnya dengan seketika itu sesungguhnya perempuan tersebut mencintai Rasulullah Muhammad. Kalau umpamanya ada perempuan yang sebaliknya, dia mencintai Rasul, tidak. Perempuannya selingkuh, ngotot melawan ke suami, melotot, tapi dia bilang cinta ke Rasul, bohong tidak? Bohong tidak? Bu, bapak-bapak menang ya. Dibela cina ini. Benar? Betul. Tapi kalau di sini saya yakin tidak ada satupun ibu-ibu yang tidak mencintai Rasul, artinya tidak mencintai, tidak taat kepada suami. Amin, amin. Ya Rabbal. Untuk bahas cina, hari ngalunjak untuk kesalaki, kunon ngan keheul bae seutik. Benar, Bu? Lalu siapa seorang laki-laki yang mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah mereka yang mengatakan aku umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad adalah yang dicintai olehku, tetapi dia menyakiti istrinya, dia menterlantarkan istrinya, dia menghina istrinya? Apakah itu yang disebut suami yang mencintai Rasul? Dibela deui ya mawewe. Betul. Bu, jadi bukti orang yang mencintai Rasul bukan hanya dari ucapannya. Kamu cinta pada Rasul, cinta, tapi akhlaknya tidak seperti apa yang diinginkan oleh Rasulullah Muhammad, maka sesungguhnya hakikatnya dia kazib, pembohong. Siapapun dia yang ngaku muslim tetapi dia tidak berakhlak khususnya kepada sesamanya, dia tidak berakhlak pada ulama, dia tidak berakhlak pada umara, walaupun dia katakan saya cinta pada Rasul dan di dalam darah saya ada darah Nabi, tapi dia tidak berakhlak kepada manusia, tidak berakhlak kepada umat Islam, tidak berakhlak kepada ulama, tidak berakhlak kepada umara, bohong. Sesungguhnya dia bukan pencinta Nabi Muhammad. Setuju?
Setuju Pak? Walaupun dia katakan di dalam darahku ada darah Nabi Muhammad, tetapi ketika dia mencaci maki pemerintah, mencaci ulama-ulama yang dekat pemerintah, mencaci ulama-ulama kampung, mencaci ustaz-ustaz kampung, menghina ustaz kampung hanya karena bukan zuriat Rasul, maka sesungguhnya dia bukan pencinta Nabi Muhammad. Leres Pak? Leres dok? Mengapa sebabnya? Karena Islam turun ke muka bumi, yaitu mengkantar, menghilangkan seluruh bentuk jahiliyah. Leres? Keke, yu suara na kenceng teuing dan tuh yu. Pak, kenceng teuing tuh yu. Sedang galak teuing dan tuh yu. Tentunya, lain bisi orang-orang kadu kalapa para rundung yu bubar. Jadi Bu, agama Islam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW yang menerima wahyu. Tujuannya untuk apa? Tidak lain yaitu untuk agar umat Islam mempunyai ilmu. Dan tujuannya umat Islam punya ilmu untuk apa? Tidak ada lain kecuali untuk berakhlakul karim. Innama buistu liutamima makarimal akhlak. Betul? Jadi siapa di antara umat Islam yang paling mulia di sisi Allah? Siapa di antara kita di antara umat Islam yang paling mulia di sisi Rasulullah Muhammad SAW? Apakah mereka yang mengaku an-naduriyah Nabi tetapi tidak berilmu dan berakhlak, atau orang yang tidak ngaku duriyah Nabi dan bukan duriyah Nabi tetapi berilmu dan berakhlak? Siapa yang paling mulia di antara mereka? Yaitu yang berilmu dan najan eta jalma lain nasab Rasul, yang lain jalma anu turunan Nabi Muhammad. Meh besalahnya. Iya sebab-sebab na aya ibu sih jadi di negara listu jadi na rogi. Iya ku abdi mah teh katingali anu kolot teh ieu. Beda ieu nu aya hadir di muludan mah garulis kabeh ieu. Teu aya nu goreng teh aya. Dia buktinya salah ngomong tadi lah. Saking terpesona dia. Kaya nu nini dia kaya. Parawan kabeh katinggalina. Berkah mulu. Bu jadi cenah ge lamun jalma hadir di acara maulid, eta malaikat pada turun. Makana wajar eta ku abdi teu katingali kolot awe henteu. Parawan kabeh bae. Jadi salah ngomong kan lahir apa? Jadi ketika ada orang Islam mengaku dirinya mulia, mengaku dirinya paling suci, tetapi tidak berilmu dan berakhlak, maka sesungguhnya orang itu tidak mengetahui hakikat kemuliaan. Jadi Islam sudah mengajarkan kepada kita lewat Nabi Muhammad SAW bahwa sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah dan Rasul, siapapun dia, baik majusi maupun dia orang yang budak belian, atau dia yang kulitnya hitam, orang Banten, orang Bandung, orang Kadukalapa, orang Cibaliong, orang Sumur, siapapun dia, yang tua, yang muda, yang berdarah Nabi ataupun tidak, kalau dia berilmu berakhlak, maka sesungguhnya orang itu adalah orang yang dimuliakan oleh Allah dan Rasul. Nah mantaknya itu Bu, awas hati-hati. Ibu hati-hati ya. Ayeuna zaman naon? Ayeuna zaman medsos, zaman main internet, kuduna sholat subuh chattingan jeung lalaki hijita, kudu ngaulaan salaki hayang ngopi isuk-isuk.
mah dikeun kopi entar sampai jam 10 eta entar nya dua eta kira-kira awe model kitu dicintai henteu ku Rasulullah henteu benar acan mah ngomong karena bapana karena besalakinna pak cinar ka pasar mah ka pasar tapi belok manehna kana imah lalaki eta kira-kira nu kitu awe dicintai ku Rasul tante kasebut awe solehat tante lain urang dieu lain urang dieu henteu benar henteu loba ngan seueur benar bah lain kitu lain kudu hayang setia ka salakina teu setia ditanya teh ari disebut salaki setia nu kumaha ieu cenah bah yo hayang sawah dibere sawah hayang mobil dibere mobil hayang imah dibere imah lamun aya 1000 awe kadu kala pambal kitu bubar ieu kampung ieu bubar ieu kampung ieu lalaki mana anu bisa kitu bener tuh eta mah kudu kawin ka anak paharto gitu nya Pak Bu Pak di dalam Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah satu momen di mana kita harus membangkitkan kesadaran sebagai umat Islam, membangkitkan kesadaran sebagai seorang yang menjadi Allah dan Rasul, membangkitkan kesadaran sebagai seorang kadukalapa, membangkitkan kesadaran seorang Pandeglang, karena Pandeglang ini terkenal kota 1000 ulama sejuta santri, apalagi kadukalapa ini dekat dengan al-alim ulama yaitu Abu Yahya tadi Cidah. Muskil sekali kalau ada orang kadukalapa tidak paham agama dan tidak punya akhlak dan adab kepada siapapun, karena di sini dekat dengan seorang ulama, tokoh ulama di Indonesia, Abu Yahya tadi Cidah. Sok ngaji tuh Abu Yahya orang dia Pak, lain ngaji tuh Abu Yahya orang dia tuan ngaji naka Google bento ayeuna loba santri Google ya kiaina kiai Google ari pasantren kobong kosong kabeh bener nungosian berit jeung berit bae kiaina biasana magahan ngaji subuh sampai ka sore nganggur bae kulantaran nganggur bae teu magahan santri sore kesel mana bete kurang dia betenya boring kawin deui manehna lah gara-gara kobong santina kosong santri pinuh komen Google bae Universitas Google akhirnya kabawa pahamna ku paham-paham anu bertentangan dengan umat Islam, radikalisme, arogansi, teroris, Wahabi. Benar. Kenapa sebabnya? Karena mereka tidak berguru ke ulama yang benar-benar mengaplikasikan ajaran umat Islam dalam kehidupan sehari-hari. Ieu mah jadi awewe parangsa udang sare dihitung di dina otakna duit arek sare duit sapopoe nu aya dina otakna proposal we proposalna kasalaki giliran beas naik seeutik rame di pasar salakina diisuk sampai ka sore diomongkeuna doang kaset muter dina video Pak beas naik duit jam 7 ngomong jam 8 Pak cina ieu mah bahaya Pak tunan beas naik deui sampai ka sore maghrib salakina pingsan eta atuh bahaja-haja Bu geus rosa teuing salaki ge geus ngartieun diomongkeun Pak ieu beas naik ngarti maksudna mah ieu ngomong ka salaki ngomong kitu hayang ditambahan jatah dapur bener tapi kurosat teuing di jam 7 jam 8 sampai ka sore kitu sarua bae jeung mahen salaki bener teu jadi siapa saja seorang istri jika dia
tidak berilmu dan berakhlak, sesungguhnya sama saja dia sudah menginginkan suaminya cepat mati. Percaya tuh? Ya, percaya benar. Begitu juga seorang suami. Jika seorang suami sering melakukan tindakan-tindakan yang menyakiti hati istrinya, membuat hati istrinya sedih, membuat hati istrinya gelisah dan galau, maka sesungguhnya dia sudah menginginkan istrinya cepat wafat. Kira kusibah terpercaya los, tek percaya syukur untuk los. Percaya ente? Bu, seorang suami ketika itu ditekan oleh istrinya dan si istri tidak bisa membuat sejuk hati suaminya, itu suami manapun dia akan tegang, dia akan memikirkan apa yang diinginkan oleh suaminya. Maka saat itu dia akan berperang dengan dirinya. Energi yang dibutuhkan ketika itu, hari itu melebihi orang-orang yang kerja berat. Maka wajar banyak sekali orang yang punya penyakit stroke, salah kibu kerba stroke eta. Jadi lamun aya nu sakit stroke, cuan ciri-ciri da pamajikanna teu bener eta. Awas hati-hati. Aya orang di ayat begitu. Burek kumat jantungan batur. Wah iya titah malikeun motor. Menang sabulan tah malikeun mobil. Sementara manehna dagang teu payu-payu, paeh batur dia ieu mah. Bener teu? Matak ibu lamun karunya ka salaki, ulah rosa teuing dituntutna. Teu naon nuntut salaki mere duit loba. Barang ieu mere duit, beuting mere duit, tapi hiji senangkeun salaki. Daek teh nyarikeun salaki daek teh. Daek. Bener. Janji. Salakina hayang ibu naon motor dibalikan motor, hayang mobil dibalikan mobil, hayang HP dibalikan HP. Tapi ibu kudu menyenangkan salaki, daek teh izinkeun nyandung. Tuh, daek. Jadi betul kata seorang pujangga, yang paling sulit menaklukkan orang di zaman dulu maupun zaman sekarang sampai zaman nanti di yaumil kiamah adalah perempuan. Angguknya seorang perempuan belum tentu iya, dan geleng kepalanya seorang perempuan belum tentu tidak. Madak lir aing harapan awe mah lalanjung aing harapan awe serba salah dosa we. Diusir di aing butuh, teu diusir lalanjung, kah tengkuk-tengkuk di lalanjung. Benar mah ieu. Tapi walau bagaimanapun dunia tidak akan ramai tanpa wanita. Ia keur ngabelaan lalaki. Ngabelaan lalaki mah. Mangke lalaki ge ulah senang teuing. Beuh cek lalakinya cenah. Tuh nuhun cenah ieu. Ya Baji Yusuf cenah ngabelaan urang. Engke heulan. Benar. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu hadis mengatakan, tiada seorang suami yang paling baik kecuali aku. Kata Rasulullah eta. Kata Rasulullah, tiadalah suami yang paling baik kecuali aku. Akulah suami yang terbaik di antara para suami. Mengapa sebabnya? Karena tidak ada satupun istri Nabi Muhammad yang minta cerai. Betul atau betul? Tidak ada satupun istri Nabi Muhammad yang mengeluh. Tidak ada satupun istri Nabi Muhammad yang galau. Tidak ada satupun istri Nabi Muhammad yang goncang jiwanya. Mengapa sebabnya? Karena Nabi perangainya bagus, ucapannya lembut, penuh pengertian, memanjakan istrinya. Walaupun keadaan Nabi Muhammad miskin. Bener tuh Pak? Bener tuh? Hari orang lalaki gede laga bisa cayut kakak setun doang. Duit tegablang, gaji teu boga,
awak lulus karena kesarondo geprek lah hayang nyandung si eta bener tuh hayang nyandung be giliran manehna ngomong kasar ke pamajikan bener hayang menang sorangan pamajikan karena ngomong sekata manehna monggus 1000 kata giliran tungtungna eleh ku pamajikan persoalan ngomong langsung ngaluakeun dalil aing ieu pemimpin dia kudu taluk dia kana surga dia aing eta penyakitna eta geus dijadikeun dalil jang nalukeun awe bener teu bener tah lalaki modal kitu tah kudu dibijakeun ka pemerintah kudu nama tahnya kudu dikeranggeng kan gitu eta tanya pak kadang-kadang digebukan cin pemajikan bener tuh giliran pemajikan kabur ke kolotna jadi teanggung deui tah ku manehna bener lah lalaki nu kitu mah egoisnya punya bener tuh bu egois itu di nuki ayat tuh di ayat tuh saya bu alhamdulillah teu aya cenah ge teu aya cenah ge lalu harus bagaimana seorang suami kepada wanita? Pertama, hormati. Yang kedua, bahagiakan. Yang ketiga, muliakan. Yang keempat, cukupi kebutuhannya. Itulah sebaik-baiknya lelaki. Itulah rijal. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Itulah bagian dari akhlak Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itulah di Indonesia dimanapun selalu ada maulid Nabi. Mengapa sebabnya? Supaya orang Pandeglang, orang Kadu Kalapa, orang Cadasari boga akhlak seperti akhlak Rasulullah Muhammad kapamajikan. Nah, benar? Tingali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dah karena Siti Khadijah tingali bu eta Nabi Muhammad ka Siti Khadijah dipandiankeun gegelehan doang kana kabogoh sanajan geus dari salaki pamajikan ari urang naon keur bobogohan doang heueuh unggal poe beb yang unggal poe eta isuk beb sore yang penting beb hayang terus malam Jumat lain ngaji Yasin nganjang benar geus malam Minggu nganjang di balik jam 12 bener tuh barang keur nganjang naon dibawa jang bapana geus martabak dibawa rokok dibawa ngumpulkeun duit jang anting kabogohna bener tuh kabogohna gering langsung dibawa ke rumah sakit keur bobogoh keur bobogohan giran geus dikawin mah kumaha bu kumaha kira-kira geus dikawin wah hapek cek orang kabayan Pandeglang dia mah cek orang sabi mah bener tuh pamajikan gering pak ubur lentang ke kabar mulai obat bener tuh pak cina ieu urang beas kurang sabar dia tentu sabaran amat bener tuh ya kan giliran pak cina batu-batunya cina sabulan sakali itu Haji Jainuddin ketua MUI Sumur jeung pamajikanna sabulan sakali jalan-jalan cenah ka puncak ari urang teh di dieu jadi beda pamajikan Haji Jainuddin tah lalaki nu molek kitu model naon buaya eta nu kitu eta bener tah geus mah buaya saya penjajah model kitu mah bener giliran boga kahayang teu malam Jumat teu malam Senin
kerhead ditanyaan baik ilha cenah beberes ilha beberes bener tuh karak beres setik lagi men cikat bae geus penting aja pajikan isukan ngajang nu kitu buai nah kitu bener tuh kudu dikumakeun lalaki mau lagi tuh bu racun diracun beuh ieu mah siang nida meureunna ieu main racun mah waduh atuh kumaha batur rek bahagiana dikekek belin kurang beas kudu nama ngomong geus kudu nama manehna boga dosa ieu mah geus beas teu boga dicaekan sakali cek urang mah kieu mencek pamajikan Pak ieu beas tos teu aya kumaha akhlak Rasul insyaallah neng tawakal kin urang ikhtiar kin ge ari aya mah urang peserkeun ngeunah teu lalaki ngomong kitu ngeunah teu nah datang deui Pak cenah batur mah di tetangga tuh kabeli kulkas kabeli emas 20 gram maneh mah aduh kumaha lalaki nu bageun mah kieu oh neng hoyong kitu kana kulkas hoyong kana emas hoyong kin insyaallah nya jaganing pageto isukan kin ku adi peserkeun ngeunah teu ngeunah bener teu pamajikanna salat subuh tacan salat subuh dihudangkeun dielus ber diajak hayu urang salat subuh urang babarengan muntang ka Allah taala ngadoakeun anak urang kabeh salamet dunia akhirat sare bae pamajikanna kumaha dihudangkeun sabari dielus sabari diusapan sampai ka hudang sampai di harapan ngeunah teu boga salaki modal kitu ngeunah teu hayang teu eueuh nu kitu ngan dieu wungkul eueuh ngan dieu sepungkul ibu mah lambat ieu moal aya nu kitu eta neangan dipandelang moal aya bener teu aya di kadu kalapa ngan teu doang kitu isuk bager lamun keur manehna ngarasa boga dosa geus nganjang ieu baheula giliran bager ka pamajikan geus selingkuh heulan jeung mantana kakarak bager tah udah dikumakeun eta laki model kitu udah dikumakeun udah diracun Bu eta Nabi Muhammad karena istrina nya dielus disopanan dimanjakeun mangkana teu kacaritakeun istri Nabi Muhammad sabari jeung kurang hartana imah nangan saukur muncul kurang tema saum tutug can aya istri Nabi Muhammad eta balik ke imah bapana ka kolot can aya benar tapi di urang-urang ieu karak sabulan bahagia kabur deui ka imah bapana bener teu kunaon sababna tah loba di antara lalaki ngucan paham kumaha cara-cara ngabagian pamajikan hararayangeun boga salaki soleh tanya ibu salah ngadoa baheulana meureun salah ngadoa ibu jigana salah puasa deui oh henteu teu salah ngadoa cenah bah teu salah puasa salah dudukun ibu ieu benar nah bu jadi hikmah maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antarana ngajadikeun urang supaya cinta ka Nabi Muhammad supaya urang imankeun Nabi Muhammad buktina naon apa buktinya bahwa kita memuliakan Nabi apa buktinya bahwa kita cinta Nabi yang paling jelas adalah berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik dia seorang suami kepada istrinya baik dia seorang bapak kepada anaknya baik dia seorang anak kepada bapaknya baik dia seorang istri kepada suaminya baik dia seorang rakyat kepada ulamanya baik dia seorang santri kepada gurunya baik seorang ulama kepada murid semua berakhlak ketika semua
semuanya memakai akhlak, tidak ada persoalan yang tidak bisa diselesaikan. Betul? Sesulit apapun, seberat apapun, segenting apapun, semua akan selesai oleh akhlakul karim. Dibuktikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dulu setelahnya berperang, ada beberapa tawanan kafir. Itu kafir yang akan membunuh Nabi Muhammad, itu kafir yang akan menghancurkan Nabi Muhammad, itu kafir yang memusuhi Allah dan Nabi Muhammad. Tetapi ketika dia ditawan oleh Rasulullah Muhammad SAW dan Nabi Muhammad dengan akhlaknya, pagi-pagi ditengoknya, pagi-pagi disapanya, pagi-pagi dia diberi makanan-makanan yang baik, tidak disinggung, tidak kasar, tidak arogan, tidak radikal, dimanusiakan. Maka orang kafir tadi begitu mengagumi akhlak Nabi Muhammad, dan dia sadar beginilah akhlak Muhammad dan inilah ajaran Islam. Sehingga karena akhlak Nabi, dia walaupun kafir, walaupun awalnya benci Nabi dan tidak percaya pada Allah, dia bersyahad dengan akhlak. Betul? Betul? Maka akhlak adalah solusi di zaman ini. Ilmu adalah jalan menuju akhlakul karim. Jadi antara ilmu dan akhlak tidak bisa dipisahkan. Antara ilmu dan akhlak bagaikan gula dan manisnya. Betul? Tidak akan ada derajat bagi mereka yang tidak berilmu. Tidak akan ada kemuliaan bagi mereka yang tidak berhak, walaupun dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun bukan dzurriyyah Nabi, kalau dia berilmu dan berakhlak, maka dia akan ditinggikan derajatnya di sisi Allah. Di zaman sekarang, Bu, ada paham-paham yang bertentangan dengan pahamnya agama Islam, bertentangan dengan paham beberapa ulama-ulama yang takwa. Yaitu ada yang berkata, oknum Habib yang mengatakan bahwa Habib yang pemabok lebih utama dibandingkan dengan 70 kiai yang bukan Habib. Itu adalah paham yang salah. Dengarkan ini. Beberapa paham oknum Habib yang salah yang tidak patut kita ikuti, yang bertentangan dengan akhlak Rasulullah Muhammad SAW. Tidak akan mungkin seorang yang pemabok, walaupun dia darah Nabi, lebih utama daripada 70 kiai yang bukan darah Nabi. Percaya tidak? Percaya ente? Hah? Kumaha? Kira aku percaya. Tukang mabok karena dzurriyyah Nabi lebih mulia tinimbang 70 kiai anu lain darah Nabi. Percaya ente? Bener ente nu kitu? Salah. Kalau itu orang walaupun dzurriyyah Nabi, tidak berilmu, tidak berakhlak, nanti ibu atau bapak, seorang ibu atau bapak yang punya anak perempuan ditikahkan ke oknum Habib yang tadi, dia bodoh dan pemabok, kira-kira anak ibu dibahagiakan tidak? Pak, bakal bahagia moal eta anak bapak dikawinkan anak oknum Habib model gitu. Teu boga ilmu, teu boga akhlak, tukang mabok, bahagia moal. Bahagia moal. Bahagia moal. Itu jawab. Maka paham tadi, paham salah. Rek di mana muliana, tukang mabok, boga ilmu, boga adab, anak urang lebihkan dikawin ke tadinya, anak urang dinyarikeun, urang dinyarikeun, benar? Maka siapa saja yang membenarkan paham tersebut, maka sesungguhnya dia teboga pola, teboga utek, kudu ngaji ka Cidahu, ka Abu Yamuta di Cidahu, supaya waras eta jelema. Benar? Tuan di dia aya paham kitu di dia. Aya geura ngabenerkeun paham kitu, kawinkeun anak Nabi Kang kana Habib model kitu. Lain di paraban ilmu ke hayo bae tidak melikeun minuman keras homer segala rupa.
kabeneran kawikeun anak kiai tegur karena oknum Habib moal kitu piraku mituhana kiai minantuna karena Habib mabok mulu bener tuh salah begitu eta. Jadi paham tersebut paham salah. Yang kemudian di zaman ayeuna timbul di medsos aya seorang oknum Habib kan ngomong kieu, siapapun dia yang mencintai anak walaupun dia pemabok akan ditolong oleh anak. Karena kenapa? Dulu ada seorang pemabok menjadi murid seorang Habib, kemudian dia wafat, dia belum tobat, dia ahli maksiat, dia wafat, tapi dia murid seorang Habib, mengkhidmat kepada seorang Habib. Ketika di kuburan, maka gurunya tahu akan disiksa, maka gurunya datang ke kuburan, kemudian dia masuk ke kuburan menolong orang tersebut. Bener ente kan gitu? Bohong. Mana horeng, mana mungkin orang yang wafat dalam keadaan kufur, orang yang wafat dalam keadaan musyrik, dia akan bisa masuk kembali Islam. Bohong. Benar. Eta nu kitu dongeng. Orang itu kalau wafatnya suul khotimah, wafatnya dia tidak Islam, maka dia masuk ke dalam kubur, sudah tidak ada lagi baginya ampunan karena dia wafat dalam keadaan musyrik. Kalau dia munafik masih mending. Jadi tidak ada itu ceritanya ada seseorang siapapun dia bisa menolong orang dalam kubur, tetapi keadaan dirinya ketika hidupnya berbuat maksiat, berbuat musyrik, tidak akan mungkin bisa ditolong oleh siapapun. Betul? Lamun cina aya Habib bodong kitu dak urang Pandeglang, urang kadu kalapa ya, kalapa geus teu kudu sarolat, geus teu kudu ulah salat ulah ngaji mabok penggeus. Bener, judi be terus, maksiat be terus, nu penting jadi murid Habib. Giliran paeh tah Habib tah kakuburan tah. Urang Pandeglang salamet kabeh. Repot di Pandeglang pinuh ku maksiat kayak gitu. Bener tah? Setuju tah? Salah nu kitu, bener tak? Sarua bae eta nu kitu eta mere kesempatan kepada siapapun yang ahli maksiat, yang ahli durjana, yang penting jadi murid Habib akan selamat di akhirat. Bohong, kadzib. Catat apa yang terjadi. Efek dari paham tersebut bagi orang-orang yang bodoh, bagi orang-orang yang malas ibadah, itu akan dimanfaatkan. Jadi walaupun saya maksiat, saya min khabar, saya penipu, saya rampok, asal saya berguru ke Habib, nanti saya mati, guru saya Habib akan nolong saya di akhirat. Kira-kira itu rusak tidak Pandeglang? Rusak tidak Pandeglang? Bertahun-tahun, berapa abad Pandeglang dicahayai oleh ulama, oleh Abu Yadim Jati Cidahu, oleh Abu Yam Mutadi, oleh Abu Ya Murtaro, oleh ulama yang lain, oleh Abu Haji Ahmad Husairi, oleh Haji Jailani, oleh Abu Yarmin. Bertahun-tahun Pandeglang akan hancur kalau orang Pandeglang percaya dengan doktrin model tersebut. Naudzubillah. Kalau ada di Pandeglang paham tersebut, hilangkan jangan kalau ada paham model gitu. Lawan jangan. Tah karak orang Pandeglang eta. Karak eta orang Pandeglang. Orang Pandeglang sejati, dia akan melaksanakan syariat Islam yang sebenar-benarnya. Benar-benar. Piraku teuing. Mah tukang mabok, tukang maksiat, paeh di kuburna datang karena Habib, ngahidmat karena Habib. Engke kumaha eta dijadikeun manfaat, dimanfaatkeun ku tukang atuh geus manehna molek salat. Salat tara mabok paeh nu penting aing jadi murid Habib. Kalau mending kalau Habib tersebut memang dzurriyyahnya Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kalau ternyata Habib tersebut ternyata bukan dzurriyyah Nabi, tertipu dan tertipu orang Pandeglang. Mau tidak ditipu? Mau nanya, mau tidak ditipu? Tidak.
Maka jangan ada paham tersebut masuk ke Pandeglang dan masuk ke Banten. Setuju? Ke ayat itu nabu orang Pandeglang berpaham begitu, benar. Orang Pandeglang sudah dididik oleh ulama kita, oleh Abuya Dimyati, oleh Abuya Mutadi, oleh Abuya Murtado, oleh Abuya Armin, oleh Abuya Sanja, dididik untuk husnul khatim, untuk jadi orang yang wah, benar. Kira-kira paham tidak? Mau tidak Pandeglang hancur? Mau tidak Pandeglang dipenuhi oleh maksiat-maksiat? Mau tidak dipenuhi penuh paham-paham yang salah? Saya akan nanya lagi nih, Bu, orang Pandeglang cinta tidak pada ulama? Sayang tidak pada ulama? Cinta tidak pada Rasul? Maka kalau kita cinta pada ulama, cinta kepada Rasul, maka laksanakan apa-apa yang sedang digaungkan oleh ulama-ulama Pandeglang, yaitu ulama-ulama sepuh, ulama Abuya Dimyati, yaitu berilmu dan berakhlak. Bu, lamun jelma boga ilmu boga akhlak nanya, ngajan ibu iya hirupna sederhana bakal senang. Cuma contoh anak iya, ibu boga salaki, boga ilmu, boga akhlak. Sanajan ibu teu boga nanaon karena salaki ibu sopan, ngeunah ngomongna senang teu? Tapal acaba lamun salaki ibu teu boga akhlak. Enggeus mah ibu teu kabeli beas, boga hutang ka tetangga, salaki teu boga akhlak, rungsing teu? Tah. Makana penting boga akhlak. Adi kumaha lamun urang supaya boga akhlak, guru ka ulama nu bener. Makanya orang dia ngaji tuh kasih tahu ngaji. Orang dia orang kadu kalapang ngaji kabu yang mutadi, ngaji kabu yang murtado. Sabab lamun eta kira-kira abu yang murtadi, abu yang murtado wafat rek saha meneruskeun. Rek saha nu jadi maungna Indonesia, maungna Pandeglang, maungna Banten. Rek saha nu ngajaga abu yang murtadi, rek saha nu ngajaga abuya-abuya di Cidahu. Mun lain urang, khususna urang kadu kalapa. Bener? Cintai anu dimuliakan ku Abuya Mutadi jeung Abuya Murtado. Sanu cintaina Allah jeung Rasulullah. Bu, ieu orang Pandeglang kudu bagja. Di Pandeglang masih ada aya alimin ulama. Berilmu, berakhlak tapi tawadu, henteu sombong. Bener teu? Henteu sombong. Berang peuting ngaduakeun Pandeglang jeung Banten. Ari urang boro-boro malar. Benar. Ayang ngaji Yasin, hayang sugih, bener tuh. Yang teu goreng teu naon sih bener bagus bae. Abuya Mutadi ngaji geus sampai sabaraha juta ngomong kana kula cenah geus ngaji Yasin geus 1 juta lebih. Ngadoakeun saha? Yang orang Banten. Aya teu kiai bala kitu? Aya teu? Teu aya, Bu. Urang tinggal ngeunahna, urang tinggal senangna. Urang ieu sombong jeung angkuh, boga mobil jadi pejabat. Disangkana menang manehna sorangan, tersadar di Cidahu aya ngadoa Yasin, maca Yasin, jangan ngadoakeun orang Pandeglang di Banten, urang sombong jeung takabur, ngaji ge tarat tak Abuya Mutadi. Bahkan aya kelompok-kelompok anu ngahina Abuya Mutadi. Benar? Keterlaluan. Seorang Abuya Mutadi kok sampai dihinakeun. Nyebutkeun ngaran Abuya Mutadi ge si Muhtadi. Abuya Mutadi fotona diberi tulisan kafaro kafir. Kolongot aja mau dari gitu. Jangan eta nu kitu. Benar tak? Jangan. Menang ngadidik setan gitu eta. Lain ngadidikan ulama Pandeglang nu kitu mah, benar. Tah, jadi Islilah teh yang ngomong ya. Baik balik ini masalah ini. Lain dia bisa balik ya bapak-bapak yang ibu. Terus kenulah. Jojong bae Pak di dia aing balik. Pak aja terus bae. Kesangan ieu. Aduh. Ieu kalakuan Haji Jailani ieu. Ieu Haji Jailani ieu Ustang bae. Biangna. Pugu geus ogah-ogah ceramah teu bisa dipaksa di kumanehna. Sabari jeung ngadokeun kana kaula eta. Ngancam.
Ieu yai lamun teu datang ieu ceramah kawalat cenah, kawalat ka saha kiai, kawalat tina ka lulur yai. Nu mana pan yai lulur ceu urang dieu urang keroncong modar aing ketugan dieu. Kumaha ieu kiai model kieu? Tu peda nyahun ieu leluhurna urang keroncong. Ieu leluhur abi urang keroncong, Bu. Pasti terang ieu. Iya abi orang keroncong leluhur mah. Terang teu sabi, terang teu sabi. Sabi eta abi orang sabi. Abdi orang sabi orang Pandeglang. Eta leluhur abi didinya eta. Ya, orang sabi. Buyut abi eta di sabi, Kiai Haji Muhammad Karis. Jeung buyut nu awewe ngaranna Nyi Hajah Ratu Rafiah. Eta sesepuan jeung Syekh Palak. Sepupuan. Tadinya leluhur teh ka Syekh Jarimbang. Terus ka Ki Buyut Kumpul. Eta didinya eta leluhur abdi eta. Eta Haji Jailani nyahuni orang keroncong orang sabi kitu ngancamna ge. Kiai cekulat teh kula ieu moal bisa ceramah kula mah. Lamun ceramah kana cakrak teh ka mana-mana. Geura be cenah ieu teu daek mah kawalat yai cenah ka leluhur yai. Urang mana? Urang keroncong. Baduh, aing modar ieu mah. Kalakuan Haji Jailani eta. Geus ogah-ogah kudu beunang henteu. Ari cekulat teh engke kiai kula ngajawab engke dua pe karep teu bisa. Kudu aing nabe alabatan preman eta udah ampun. Cekulat teh kiai engke dijawabna kula bisa jeung henteu na engke 2 hari 2 poe ka hareup. Ieu poe naon? Ieu poe Rebo. Kamis Jumat ku kula dijawab, bisa jeung teu na daek jeung teu ceramah. Wah teu beunang. Teu beunang ayeuna kitu kudu daek. Teu bisa cenah. Dah kalabatan preman ieu kitu kan ieu. Waduh. Saminggu deui ieu geus piak kring telepon, kring telepon mentang-mentang loba pulsana teh Haji Jalani. Eta kula ngadoa muga-muga eta HP Haji Jalani rusak pulsana teh ya. Teu beak-beak. Ampun. Menang tilpoe telepon deui bae. Nah hate dah aing alabatan ditagih polisi ieu mah geus. Aya kiai mulai kitu bisa Banten jika orang Banten ya santi parah kabeh bahwa ieu kitu kan ieu. Haja kitu kan ieu nya. Geus beres kitu balik ti Cilacap jauh-jauh. Buku lah ke istirahat pentingnya. Kering be telepon deui bae. Rek naon deui Haji Jalani dia dong kana ka Bogor parang sae. Mending nelpon ieu di Parawan nya aing seneng meureunna ieu Haji Jalani bikang Parawan ieu. Waduh. Sakalina nelpon ningsieuna. Waduh, yai cenah awas. Ieu yai cenah ke bakal ceramah ieu bakal aya nyenyegat. Bakal aya mempersekusi. Pajar kula mah bakal aya memperkosa kita awe nya. Tenang bae kiai tenang. Wis lain cenah yai, kula mah cenah puas bukan. Ieu na hati aing disingsieunan bae ku Haji Jalani na teh ieu. Dihitung nyingsieunan kula ieu dina saminggu aya 10 kali meureunna. Ieu saking kugel-gelna kula nyen voice note tadi. Bejakeun kana Haji Jalani nya kitukeun ieu. Ieu abah ieu insyaallah geus teu sieun ka sasaha, henteu ngan sieun ka pamajikan nongkol. Keheul jeung barangsa. Mugubat rek ceramah ka dieu, disingsieunan bae nah hate Ki Haji Jalani ngetes aing teh naon ieu. Teu kaharti, jawara ku 1000 jawara eleh kabeh. 1000 jawara eleh kabeh. Jawara menang ngalian kabeh eleh ku aing kabeh. Keheul jeung Haji Jalani. Laju giliran kula rek ceramahnya siap kula teh siap gaji kula ceramah siap kula rek ceramah giliran ogah ceramah dipaksa ceramah giliran arek ceramah ngomong deui bae yai cenah wayah nanya ieu mah cenah diganti bae diganti naon deui kiai geus cenah ieu mah cenah mimpin dikir teu hayang aing teu kitukeun ngeunah bae teu ngatur aing Haji Jalani teman-teman gagas saktiman Raguna nya nyeri untuk menjadi rewetan teh manehna kamari di Cilacap eta bebeja kana kula beuh yai kula nyeri untuk modal los kitu kan haja gitu kan ieu keur teu daek dipaksa ceramah teu barang teu giliran daek diganti pimpin dikir teu hayang aing kitu kan ngeunah bae
Ampun eta kolot-kolot ya ampun nenggeus teh. Ampun, didoakeun kada nyambung teh kiai boleh gitu mah. Jika eta gara-gara teu nyambung begitu tah eta. Yo doang kula karena kula makan slow, bener ya. Slow. Galak ya ngan di podium mungkul pura-pura tah ge. Di imah mabuk romantis kula mah. Wih, romantis. Teu aya pamajikan anu marah. Teu aya. Teh kumaha marah jeung. Arek marah bere duit cicing. Gara ibu bapak bisa marah gak salah cuma gitunya. Mal. Arek marah bawa jalan-jalan pukul ke Bandung cicing bener tuh. Mal. Ya. Jadi kunan ya kula ya Bu bisa slow. Bisa nyenangkeun pamajikan. Karena pamajikan Nabi memberi izin nyandung ieu. Karena nyandung majikan dua kan lamun kulkas teh mah menyejukna double jadi panas-panas kula mah mantak tarangas ke pamajikan mantak ibu pun saya ke pamajikan bukan salah ki lemah lembut izin ke nyandung izin ke nyandung teu daek lah atuh ayahna ibu lamun ibu teh izin ke nyandung salaki galak we salaki wajar boga obsesi teu kalaksanakeun dong haji jalani buat tak kitu tah ya. Nyarinya jadi kembali karena tadi diadakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar paham kita lurus, agar akhlak kita ini bagus, agar hidup kita ini bisa bahagia, agar kita bisa membagi mana harus pada Allah, mana hubungan dengan manusia, agar kita bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil, mana paham yang sesat, mana yang tidak, mana yang harus dicintai, mana yang tidak. Itulah Islam. Maka Islam agama yang rahmatan lil alamin, memberikan rahmat pada seluruh alam, memberikan kasih sayang kepada siapapun, kepada Buddha, Nasrani, Cina, Belanda, siapapun. Islam memberikan rahmat, artinya kasih sayang. Tidak ada dalam Islam dikenal radikalisme. Tidak ada di Islam dikenal arogansi, tidak ada dikenal memerintahkan teroris, tidak ada. Tidak ada dalam Islam diperintahkan mencaci maki kepada siapapun, tidak boleh. Bagus tidak agama Islam? Bagus. Agama Islam tidak boleh menghina orang, tidak boleh dia membanggakan nasabnya, anak duriyah Nabi di dalam darah anak. Ngaku amat. Non di bom tanah letak dah. Lain dia. Dan kan bisa ngelakuin ilmu yang ngagung gitu lah. Ya. Di karakter ilmu Haji Jailani terus nama ya. Ngagung gitu. Jadi Islam tidak mengajarkan kesombongan. Tidak ada dalam Islam. Di dalam darahku mengalir darah Nabi Muhammad. Membanggakan nasab, membanggakan nasabnya, menghinakan nasab orang lain, maka itu orang ciri-ciri orang munafik. Kalau ada oknum Habib yang bicara begitu, dia Habib munafik. Mengapa? Karena Islam tidak mengajarkan kesombongan, Islam tidak mengajarkan membanggakan nasab, menghina nasab orang lain. Di dalam kitab Futuhul Ghaib karangan Syekh Abdul Qadir Jailani, Rasulullah berkata, bersahabat dalam hadisnya, yaitu sesungguhnya duriyahku memang nasabku, tetapi ketika tidak berakhlak, falaisam ini dia tidak bagian dariku. Jadi di dalam kitab Futuhul Ghaib karangan Syekh Abdul Qadir Jailani, Rasulullah bersabda, hum nasabi falaisam ini nasabi at-taqiyun. Cuma cek Nabi Muhammad maranehana bener nasab kaula, turunan kaula. Falaisam ini tapi manena lain bagian tina kaula. Kunaon sababna? Duriat kaula attak. Jelema jemaah anu taqwa. Paham? Jadi najankeun eta duriyah Nabi. Tapi kalau tidak dia berakhlak, maka oleh Rasulullah falaisam ini. Tapi sebaliknya, kalaupun dia bukan duriyah Nabi, tetapi dia berakhlak, berilmu, maka dia min sa'adil asyraf
itu golongan dari orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirah. Paham, Bu? Jadi ibu ulah siloku sabab eta habib. Benar. Ibu bapak lamun kuduh percaya karena paham kitu, rek kumaha ibu bakal menjual harga diri. Mentang-mentang ieu lain turunan nabi, turunan habib, zuriat rasul, maka ibu kudu daek narima dihina. Benar. Apa efek sampingan dari membanggakan nasab? Ketika nasab itu dibanggakan, ketika nasab itu dipertuhankan, ketika nasab dijadikan Tuhan dalam akidahnya, maka orang tersebut akan mudah menghina orang terhadap siapapun dia, baik dia presiden, dia menteri, dia ulama, dia kaya, siapapun dia, orang Banten, kalau dia tidak berdarah Rasul, dia akan dihinakan oleh dirinya. Kenapa? Karena dia menganggap darah Nabi, duriah Nabi lebih mulia daripada presiden, lebih mulia daripada wakil presiden, lebih mulia dari ulama yang bukan duriah Nabi, lebih mulia daripada orang pandai yang bukan darah Nabi, lebih mulia daripada orang Banten yang tidak berdarah Nabi, lebih mulia dari orang Indonesia tidak berdarah. Wajar dia gampang mencaci maki orang. Paham? Dan awas hati-hati, Bu. Salah satu dari yang diinginkan oleh Rasulullah Muhammad SAW untuk memuliakan Nabi, hormati leluhur kita, hormati eyang-eyang kita. Dengan apa? Doakan mereka, doakan saudara-saudara kita yang sudah wafat, jaga makam-makam leluhur kita, jaga makam leluhur kita, ziarahi, dijaga. Kenapa sebabnya? Karena ada oknum-oknum yang mengaku dirinya Habib tapi banyak memalsukan sejarah-sejarah para wali. Nasabnya dibelokkan, sejarahnya dibelokkan. Jangan-jangan nanti wali-wali yang ada di Banten nanti dibelokkan dari yang semestinya. Awas hati-hati. Ibu daek itu bukan leluhur dibelokkan sejarah daek itu. Taulah. Maka ialah waktuna umat Islam di Pandeglang di Kadu Kalapa supaya orang pancer mencintai Nabi Muhammad SAW. Lamun hayang menang syafaat Nabi Muhammad di dunia di akhirat. Hayang teu ngarendeng jeung Nabi. Hayang teu. Tah ibu-ibu mbak insya Allah bakal ngahiji jeung Nabi Muhammad SAW. Naon sababna? Karena geus aya di tempat maulud Nabi. Jadi tamu Rasulullah Muhammad SAW. Ibu paham tak? Paham tak ini omongan kau? Paham tak? Hanya hayang tak asup surga, hayang tak husnul khotimah, hayang tak dicinta Allah ke Rasul, hayang. Kira-kira lamun ibu dicintai ku Allah ke Rasulullah, syukur mal, bersyukur. Alhamdulillah. Kumaha lamun ibu boga salaki setia hayang teu, mun boga anak soleh hayang teu, maka rajin-rajin ngayakeun mulut, korbankeun jeung ngayakeun mulut, duang seperti ayeuna. Sahabat jalma anu ngorbankeun tanaga jeung harta, maka bakal dibales ku Allah Taala dengan lipat ribuan lipatan. Terkenal cadasari mah lamun ngamuliakeun Nabi Muhammad cenah sampai kadang-kadang eta motor ge diasupkeun ka masjid baheula mah. Baheula kula orang Pandeglang sok ngadenge dicadasai mah luar biasa cinta ka Nabi Muhammad. Lamun ngayakeun muludan eta cenah motor diteureun ka masjid. Oh eta dihadiahkeun. Mantap wajar orang cadasari orang Kadu Kalapa mah sugih kabeh. Amin ya robbal. Tah lamun geus sugih mah nya sugih nya soleh, asup ka surga. Beres teu? Harus beres mah tamat geus. Naon dipikiran. Billahi taufiq wal hidayah wal minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus asup ka surga ya, naon ngomong deui?